Pamiarsa sadayana, wilujeng patepang deui sareng simkuring Eka Hartati dina warta Sunda. Simkuring bade ngadugikeun warta anu parantos disiapkeun ku redaksi. Kementerian Pendidikan jeung Kebudayaan Kemendikbud ngalokasikeun dana sajumlah 7,2 triliun pikeun subsidi kuota internet siswa, guru, mahasiswa, jeung dosen saleulah 4 bulan kahareup, mimiti bulan September nepi ka Desember 2020. Rencanana siswa bakal menang 35 giga unggal bulan, guru menang 42 giga unggal bulan, mahasiswa jeung dosen menang 50 giga unggal bulan. Salian ti eta, Kemendikbud oge ngaalokasikeun dana sajumlah 1,7 triliun pikeun nu nampa tunjangan profesi guru jeung tenaga atikan, dosen, sarta guru besar. Kementerian Pendidikan jeung Kebudayaan Nadiem Makarim netelakeun yen tareka ieu dilakukeun lantaran ayana pamundut ti mayoritas masyarakat anu ngangluh waragat kuota internet dina ngaakses pembelajaran jarak jauh. Pamiarsa, mun sakitu nu kapihatur, wilujeng patepang deui dina warta nu bakal dongkap. Amit mundur, amit mongko. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.